abdi teh Desa Bungur Beres terangkat dari kopi lah gitu. Jadi emang tujuan abdi rencana ke depan tuh hoyong istilah janten wisata kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami abdi Pak Juhju Hendriaman, dipanggil Pak Juhe. Abdi selaku petani di Desa Bungur Beres, Kecamatan Cilebak, Kabupaten Kuningan. Abdi selaku petani kopi. Nah, abdi selain petani kopi, abdi oge selaku ketua kelompok LMDH Mekar Saluyu, Desa Bungur Beres, Kecamatan Cilebak, Kabupaten Kuningan, Provinsi Jawa Barat. Jadi petani kopi di dia abdi mulai terjun di 2015. Nah, di 2015 berarti abdi perjalanan abdi ayeuna tos 5 tahun ya. Mun 5 tahun kopi ieu tos produksi berarti nembe ka 3 tahun ayeuna gitu. Ketiga kali panen. Nah, ieu nu di dieu sadaya nu di dieu aya 6 hektaran. Di kelompok abdi di dieu ngagaduhan 180 anggota. Berarti jumlah total di dieu 70 hektar perkebunan kopi gitu. Terus anu tos produksi sekitar 30 hektar. Tos produksi sadayana di Desa Bungur Beres untuk di hutan sama. Tanaman abdi di dia istilahna di robustanya ya kan robustana robusta setekan. Jadi abdi permajaan permajaan ieu abdi ieu tanaman kopi di dia kan tanaman tahun 65. Jadi istilahnya tanaman anu tos turun temurun gitu istilahnya di orang tua kapungkur gitunya. Nah, asal usul benih ieu batang bawahna ti daerah Legok Herang, Taman ke ti zaman Belanda itu. Asal usul benih batang bawahna itu. Nya ku abdi ayeuna di sistem dimudahkeun sistem setek gitu. Fungsina untuk memudahkan dina pemetikan, nya kaduana istilahna untuk keur meunafo produksina soalna kalau tos sistem setek ke dina buahna ge maksimal lah gitu. Iya kunaon abdi nyetek 2 ieu di dieu nya. Keur ngajagaan ketika ieu mati anu ieu hidup gitu teh. Gitu ya. Jadi persiapan tapi setelah hidup sadaya mah salah satu dibuang gitu. Hitunganana. Di robusta oge aya 3 jenis di abdi nanam. Kunaon abdi aya 3 jenis. Jadi tujuanana keur mana anu sakirana bagus tanaman kopi robusta di dieu. Kahiji jenis parabola, kadua tugu hijau, katiluna tugu kuning. Nah, ku abdi ayeuna ditingali setelahna ayeuna tos mulai produksi, ternyata nu paling bagus ieu di dia tugu hijau jenisna gitu. Berarti abdi oge kan menanam jenis arabica gitu. Nah, arabica di dia abdi nanam sekitar 800 batang. Nah, terus abdi dia tanaman kopi di dia kan di ketinggian 900 di bawah DPL gitu. Nah, contoh di arabica kan di atas minimal 800 ke atas, 700 ke atas itu. Robusta itu minimalnya sama, tetapi emang paling bagus itu paling rendah itu di bawah 400 ke atas. Jadi perbedaannya gini, kesatu di buah ya, misalkan di arabica nih, setelah pemetikan itu cepat berbuah deh gitu. Untuk produksinya lebih cepat gitu. Kalau di arabica, nah memang kalau di robusta keunggulanana emang di bahan untuk buah, jadi emang lebih besar, lebih gede itu kelilinganan pohonnya gitu. Di bahan awal buahnya, ya, terus produksi teh jadi makin lebar gitu. Nah, itu kami itu jenisnya jenis arabica. Jenis arabica ieu ka dieu di kopina arabica. Nah, abdi untuk di arabica istilahna Cirebon, kaduana untuk di robusta mah ayeuna sementara saha wae nu dongkap ka rumah lah, yang penting hargana ada perbentenan harga gitu. Sementara nu arabica mah eta mah nya tos ieun tos jelas arabica mah itu. Permintaan banyak di arabica mah, cuman produksina nembe sakedik gitu. Ketika menutos produktif dipotong batangna eta kan anjeunna keluar deui nu muda.
Jadi tenas muda. Jadi upami abdi diperhatoskeun kopi itu selalu batangnya selalu muda. Mungkin kemungkinan umurna oge lama lah gitu itu. Contoh ayeuna batang bawahna we kan di tahun 65 sampai ayeuna tahun 2020 masih ada. Ternyata di permuda masih makin bagus kan gitu. Nah, ayeuna di pasaran emang paling tinggi tuh Arabica paling tinggi. Cuman ayeuna kan produksinya nambah sekedik. Nah, sementara ayeuna di Robusta produksi banyak, emang hargana kieu ayeuna teh acan aya kejelasan kan. Contoh ayeuna banyak yang minta cherry di awal, sementara ku abdi tos disiapkeun bahan bakuna ternyata pembelina teu aya kejelasan gitu. Sementara ya ayeuna emang anu eta menyediakan bahan bakuna sedikit karena peminat istilahna ieu teh acan jelas. Nah, ke depan abdi nya siap ketika ada permintaan yang jelas gitu kan. Yang cari itu abdi bade ngikuti, yang penting harga, kejelasan harga dulu gitu kan. Dia selain kopi abdi nanem pala. Nah, ieu pohon palana. Nah, ieu pohon pala ieu berarti umurna 4 tahun. Abdi ieu menanam pala ieu tujuanana kahiji istilahna ke tegakan, emang ieu rada kosong teh aya tegakan. Kaduana emang tujuan abdi menanam pala supaya rasa kopi itu aya rasa palana. Jadi beta. Terus sekeliling ieu kebon ku abdi tanami kapolaga. Nah, tujuanna untuk rasa kapolna aya, manfaatna oge kan buahna tos jelas lah pemasaran kapolaga gitu. Eta jadi ada sampingan juga gitu. Jadi selain cenah ayeuna hasilna, rasa oge itu bisa terserap terhadap kopi lah gitu. Susah nggak susahnya ya teh. Jadi gampang kan emang orang pemeliharaanana nya kahiji nyameureun istilahna ieun keur ieu rumputna nya kurang pembersihan rumput gitu. 3 bulan sekali sistem ditunas. Di buangan gitu nya. Setelah dibuangan kayak setelahna panen sistem diranting gitu. Terus pemeliharaan jadi susah lah gitu. Jadi anu bagus teh jaraknya 3 ka 3 eta paling caket gitu nya. Satu pohon tah. Anu caket teh ku abdi bakal di eta pangkasa. Soalnya si buahna tetap jadi kan kieu bahan pibaheun katumpuk apa tutumpuk eta tetap henteu janten buahna kurang bagus. Tetap anu bagus eta jadi aya jarak antara ketemu ujung jeung ujung eta teh. Jadi 3 ka 3 teh eta upami 1 hektar itu 1.600 pohon 1 hektar itu. 1 hektar 1.600 3 meter ka 3 meter gitu. 1 hektar 1.600 pohon. Anu tos ieu berarti keseluruhan anu di dieu unggul berarti anu 8 hektar teh nya berarti tah dikalikeun 1.600 kali 8 hektar gitu. Berarti 12.800 batang berarti. Nya, batang pohon. Itu tepat. Eta pengaruhna supaya dina pertumbuhan buahna bagus, dina kaduana dina dahan teh teu patu tumpuk. Itu tujuanna eta. Upami tos patu tumpuk dahan eta jadi engke tetep anu buahna teh anu ieu teh nu pangluhurna anu handapna kan ka hempik ka eta. Untuk istilahna kualitas basah kering make alat ya abdi oge istilahna tetap masih belajar nya. Abdi ningalikeun teh paling ieu teh 20% kadar airna eta paling bagus lah mungkin di bawah 20 eta paling bagus kayakna itu. Upami lebih kering lebih bagus kan di istilahna diendapkeun tahunan ogenan kuata gitu. Yang penting istilahna ulah sampekeun keluar hawa lah itu bahasanya. Itu tertutup gitu. Upami basah mah ada penyusutan gitu. Ada penyusutan terus kopina rada hitam mah gitu. Membasah mah gitu. Nah, hamana ayeuna hama teh dina hama kopi eta ternyata ayeuna ku abdi di alaman istilahna di lapangan jadi teh aya bolong-bolong gitu. Di buah teh gitu. Terus hama kaduana upami hamana diserangna upami cenah aya hujan poyan tengah hari gitu. Tah aya tengah hari istilah keur panas aya hujan eta tos hamana teh ieun timbul gitu. Dari hewan mah kayana cuman luwak cari luwaknya tah. Eta unggul tapi teu sabaraha lah upami di Robusta. Nah eta luwak ngajar nyerangna karena Arabica. Nah emang di panen kopi emang tos menentukannya
Jadi di kala panen itu bulan 7 bulan 8 itu tos pasti gitu. Eta tos pemanen kopi tos pasti eta tiap tahun itu. Kalau di pasca panen setahun sekali. Abi di dia didamelkeun istilahna 2 tahap. Jadi pemetikan tahap kahiji, pemetikan tahap kedua. Contoh ayeuna abi pemetikan tahap kahiji ieu, hasilna ieu tahap pertama gitu. Contoh ayeuna tahap kedua kan masih kena aya nu koneng hejo gitu. Eta untuk pemetikan tahap kedua. Proses pemetikannya di awal kita memetik. Setelah pemetikan jadinya disiapkan orang istilahnya ke penjemuran. Nah sebelum dijemur abi tetap istilah menyediakan anu petik ceri. Jadi setelah eta ku abi kan disortir khusus pengambilan yang ceri gitu nya. Ya sementara abi ayeuna pemetikan di 2020 abi ayeuna parol lah. Di dalam pemetikan mah tetap abi setelah parol ku abi sistem sortir ngambil yang ceri itu. Nah, parol teh anu dipetik campur teh aya anu kuning, aya anu merah gitu. Tetap dalam istilahna pemetikan anu heja tetap we aya anu kapetik lah gitu walaupun hiji dua. Nah, eta untuk disebatan teh parol. Kunaon abi istilahna memetik harena parol nya karena untuk harga ceri itu teh can aya kejelasan gitu. Nah, makanya abdi sementara na parol tetap abdi carina tetap gitu abdi sistem sortir setelahna dipetik ya. Setelah eta proses eta nya ku abdi dijemur selama 10 hari dijemur mun tah setelah dijemur 10 hari ku abdi diungkep. Nah, diungkep tujuan abdi eta jadi kahiji cepatna istilahna supaya cepat menurunkan kadar airna supaya rada hideung lah bahasa Sunda mah hideung. Nah terus dinya emang ngerasa ge upami sok aya perbedaan nuhun aromana keluarna. Nah setelah eta ku abdi diikeun 3 malam nya baru dibuka deui dijemur. Nah dijemur seperti ieu lah. Nah ieu anu nuju dijemur ieu anu khusus cari. Jadi ieu barangna ieu hasilna. Nah ieu khusus anu ceri anu tadi teh disortir setelah pemetikan pas panen parol. Tos dijemur, tos kering, nembe digiling kering untuk misalkan biji, nah, gitu. Jantan beras diangkut ke rumah, setelah di rumah baru disortir gitu. Milihan nu pecahna, jadi di usus kelas 1 anu usus nu buletna gitu. Gitu nu bagusna. Setelah penyortiran baru di roasting gitu. Ya, untuk menjadi tepung siap seduh. Dia abdi mengharapkan ke depan ada suatu pengusaha kopi di bidang kopi yang siap menampung hasil produksi kami itu untuk kedepannya. Jadi kami ke depan siap memberikan produk kualitas yang bagus, yang penting harganya jelas. Gitu. Iya, ku abdi diprediksi istilahna tahun kamarinya istilah ku abdi makan ikan di etang ya, di etang karung untuk istilahna bahan produksi walaupun teu acan digiling janten beras, tapi istilahna penghasilan ku abdi tos kaukur. Nah iya berarti abdi istilahna anu pemetikan kahiji ieu sadayana di dieu istilahna menghasilkan jumlahna teh kemarin teh 65 karung gitu. Nah ku abdi diprediksi itu 1,5 ton beras biji kering beras. Tahap pertama. Nah iya anu di dieu teh anu tos produksi paling 1,5 hektar mun. Mun. Oh dari 1,5 hektar. Tahap pertama 1,5 ton. Gitu. Ya nutos produksi khusus anu belah dia acan kapal wetan kan eta sanes deui ku abdi dipisah-pisah gitu. Jadi istilahna untuk wilayah di dieu untuk wilayah palih wetan di wetan itu halamanan gitu. Dipisah-pisah. Tah eta panenna berarti anu tos produksi ngetang nanya. Tah anu tos produksi teh berarti palih kulon 4-an 5-an di dieu 27-an.
Masalah kendala abdi di lapangan kahijina untuk pengangkutan pupuk karena kan jalan kan masih kena jalan kaki naik gunung gitu nya. Teu acan bisa roda dua lah, teu acan tiasa gitu. Mohon masih di panggul manual. Nah, itu untuk pengangkutan pupuk. Nya sami untuk pengangkutan produksi masih kena diangkut, nah gitu, masih bisa diangkut. Eta untuk kendala di lapangan. Terus abdi kan eta berarti didinya abdi abis anggaran abdi terbengkak lah dina anggaran untuk pengangkutan hasil dengan pengangkatan pupuk gitu. Kayaknya berarti ke depan abdi membutuhkan akses transportasi eta untuk pengangkutan bahan hasil panen gitu, sareng pengangkutan kanggo pupukna gitu. Ayeuna skala pemasaran upami untuk petik parol gampil secara pemasaranana gitu nya, istilahna berapa ton pun seulah nu narima gitu. Upami ceri eta teu acan jelas gitu. Acan jelas permintaannya masalah hargina gitu. Jadi untuk menerima itu acan jelas gitu. Abi diberangkatkan ti KPH karena ari abdi LMDH itu kan kaki tangana Perum Perhutani lah, KPH harita khusus kehutanan aya acara istilah ieu tentang kopi di tempat di Lembang ya teh. Abi didinya selaku lembaga unggulan sebatna teh gitu nya, lembaga unggulan, makanya abi terpanggil untuk mewakili Kabupaten Kuningan tentang kopi gitu. Ya abi alhamdulillah didinya dina untuk mewakili tentang kopi di Kabupaten, alhamdulillah abi kadua ti Jawa Barat gitu. Nah, penilaiannya kahiji tina rasa maknya. Jadi bahwa rasa kopi Arabica asal ti dieu ti abi ti Bungur Beres Pak. Jadi didinya aya keunggulanna si rasana aya rasa istilahna rempah-rempah untuk istilahna menyembuhkan istilahna kayak seperti emas gitu. Jadi lain-lain lah gitu. Jadi, ada manfaatnya, ada kesehatan, manfaat kesehatanana aya itu. Mohon eta keunggulanana istilahna tanaman kopi di dieu itu. Tujuan abi di dia istilahna utamana abi mengangkat ekonomi abi keluarganya, kaduana menambah ekonomi masyarakat anu di sekitar abi itunya Pak. Da kemungkinan ari nu jauh mah teu tiasanya, mungkin anu sekitar abi we heula gitu. Misalnya teh ayeuna kan abi diangkutnya, abi saeutik ageungna masihan lapangan pekerjaan untuk pengangkutan bahan hasil panen gitu. Setelah janten beras di rumah, ku abdi kan sistem sortir, abdi didinya ngagunakeun istilahna tenaga ibu-ibu Pak. Saalit ageungna ngabuka lapangan untuk pekerjaan ibu-ibuna lah gitu didinya. Nya sementara ngajak oge istilahna ka masyarakat anu sanes gitu nya, anu gaduhan kebun kopi nu teu acan digarap, abdi selalu ngajak gitu istilahna sok urang garap lah kebun kopi supaya produktif, supaya menambah ekonomi anjeunna nya, supaya istilahna ki abdi teh Desa Bungur Beres terangkat dari kopi lah gitu. Jadi emang tujuan abdi rencana ke depan tuh hoyong istilah janten wisata kopi. Contoh ayeuna nu aya di Kabupaten Kuningan Desa Ciberem eta. Desa Ciberem eta kan jadi wisata kopi gitu. Harapan ke depan abdi selaku petani ya aya kejelasan harga, kaduana abdi selaku petani ke depan gitu nya abdi siap memetik tergantung permintaan, yang penting ada kejelasan harga heula gitu. Abdi selaku di lapangannya siap pasca panenna gitu. Jadi ulah sampaikan anu ayeuna si harga simpang siur gitu. Untuk di istilahna eta petik cari lah gitu nya. Misalnya kan kieu untuk di petik cari harga atas aya bagus 38.000 tah. Cuman etap untuk pembelinya teu acan jelas di mana, jadi simpang siur. Pembelinya hanya buka KP salit-salit teh. Perorangan gitu. Sementara abdi di lapangan kan panen tonan Pak. Eta kendala abdi. Maka harapan dari pemerintah ke depan gitunya. Abdi setelah produksi abdi istilahna di lapangan janten sadaya gitu berarti kan 70 hektar. Untuk di pengelolaan ya akhirnya sementara nutos produksi 30 hektar, harapan abdi ke depan itu pemerintah istilah memberikan akses jalan gitu untuk istilah mengangkut bahan hasil panen, sareng untuk mengangkut istilahnya pupukna eta kendala abdi. Soalnya kia pemerintah akhirnya kan istilah gencar bahwa ke masyarakat istilahnya MDH, masyarakat di sekitar hutan gitunya. Isa sok kelola hutan, tingkatkan produksi tentang kopi, sementara abdi isa masyarakat di lapangan siap istilahnya memperdayakan kopi. Yang penting pemerintah memberikan istilahnya suatu dukungan masalah transportasi untuk
jalan pengangkutan gitu. Istilahna roda 4 mah tidak mungkin lah ku pemerintah mah mungkin bisa wae roda 2 upami cenah teu tiasa ku roda 2 hoyong ngeseling bisa turun untuk mangkutan ke bawahna teh. Itu rencana abdi eta. Istilahna ulah sampaikeun ayeuna pemerintah sok bawa suasana ka masyarakat sok kencar tentang kopi. Ternyata istilah pemerintah teu aya dukunganna. Abdi harapan abdi eta pemerintah gitu. Istilah tentang ke petani kopi lah gitu.